أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي نريتكن أخلاق guru urang namun tadi Abah Ucu teka telahna luar biasa akhlakna. Guru nage Ki Suhaemi luar biasa Ki Suhaemi ge, sebab kula masantren sama Mehdi dia di Banjar teh sok ngadongengkeun Ki Suhaemi. Di antarana nyana teh salah masantren. Begitu datang ke Banjar waktu maghrib lain ke pasantren eta aya deui pasantren dibelah ditu tari kolot. Asupnya neka ditu cak nya teh ayah si Koski Ahmadnya. Lain kieu asana cak dongeng masalah ieu aing ye. Ngider. Barang ngider naik beca. Sup kadinya ke pesantren Minhajul Karomah. Kapanggih langsung jeung ayah. Begitu kapanggih ayah mah atuh jelemana someah luar biasa akuan ayah mah dipapag. Jadi Ki Suhaemi datang ka Banjar teh ieu teh meureun dipapag ku ayah. Ayah teh salat magribna kolot mapag eta Ki Suhaemi tah. Berarti geus nyahoeun Ki Suhaemi rek masantren ka Banjar ja ayahna ge henteu waka ka masjid kieu bae di masjid nungguan. Masya Allah kos Ki Jaya ka dieu ditungguan bae. Waktu keur ka dieu ye ditarungguan ku babaturanna nuk dipeureupan. Ka eta Ki Suhaemi masantren di Banjar lila. Kalila anana lain bae menang Fathul Muin, menang Nucelian. Jadi kawinnya nama di Banjar. Ki Suhaemi mah datang ka kawin di Banjar. Mantak cekula mah ieu santri-santri caringin wayahna tuturkeun Ki Suhaemi. Kadanan ku menang Fathul Muin mah Fathul Muin mah hese eta bae Nucelian. Terus hubungan Ki Suhaemi jeung ayah luar biasa kulama henteu kazamanan ngan kazamanan belah dieuna sok diajak ku guru ku ajengan Endun ajengan Mumu putra daripada ayah sok diajak ka Ki Suhaemi. Kaitalah diantara nu katingali ku kula lamun ayah banja lamun guru kula ajengan Endun ajengan Mumu ka dieu ka Ki Suhaemi naon karangaranna lemburna pada rincang eta teh mencit embena ge teu cukup dua. Mencit embena poharaja seberarti ngahormat ka guru teh pohara. Ajuk hijun rejaya mah hayang dihormat henteu. Henteu ulah hayang dihormat tapi kudu ngahormat muridna. Mun hayang ngahormat mun hayang dihormat si guruna cacat batin. Nayeulah Ki Suhaemi pohara kapoharaanna tingali muridna. Lamun bahasa kiai kitu seh naon ngaranna urang Padang di Mekah teh sakara Yasin Padang. Lamun hayang neuleu kiai ulah di deuleu zahirna deuleu muridna. Mun muridna jara di kiai berarti batin guruna hebat. Sakitu Syekh Yusuf Al-Padani dina kitab Faraidna ningali eta nulis manehanana tentang fikih. Anu fikih eta luar biasa cek manehanana sebab melalui fikih bakal na kagambar syariat ibadah. Melalui fikih bakal kanyahoan perbedaan haram wajib sunah makruh jeung sajabana. Melalui fikih urang bisa ka sorga. Iyalah tulisan daripada Syekh Yasin Padan Al-Fadani. Eta nyana diantara catetanana ulah neuleu zahirna ka guru mah deuleu muridna. Mun muridna loba nu jara di jawara, mun muridna loba nu jadi pamarentah, mun muridna loba nu marencit kebo, teu beres. Ka juru jaya ka aing deui bae. Aduh Masya Allah. Tapi lamun muridna bisa ngembangkeun ilmu menang ti guru lain sambarangan ta guru.
Itulah contoh daripada ucapan Syekh Al-Fadani nubelah dia. Kisuhaemi masanten di Ayah Banjar, akhlak Ayah Banjar emang kumaha. Ayah Banjar mah kasantri teh kasantri, beda jeung tadi nu dicaritakeun ku Ki Payumi. Cek Ayah Banjar naon bae nu aya di lingkungan ieu, ieu halal jang santri, teu kudu bebe jadi ka ayah, atuh dikitukeun beak lauk. Lauk kalapa beak geus kabeh, geus dihalalkeun ieu ku ayah. Watu santrina nu mentak kaluaran Banjar mah pamalingan kabeh. Geus si ayah ngakos kitu. Keistimewaan ayah diantarana ayah Mang Ujang. Mang Ujang teh orang Ciamis. Eta teh kapten kesebelasan sepak bola antar santri. Begitunya na main Banjar jeung anak murid ajengan Oman Cikole. Kabeneran potong sukuna nikrek di pondok geus kieu beh. Cak aya teh ai Ujang geus dua poe ka mana. Sedengkeun giliran maca isuk. Geus dicirian ku ayah teh bakal maca teh Ujang ka mana. Dibejakeun salah teu dibejakeun salah. Ku babaturan teh. Ditanyakeun sakali teu ngajawab, dua kali teu ngajawab, pas ka lurahna. Ai Ujang ka mana? Punten ayah, potong sukuna. Potong. Ai kitu kunaon? Tah bingung ngabejakeun aye. Kumaha cenah ye? Dicarekan moal ku ayah. Lah, deuk palpalan bae. Cek lurahna, ampunten ayah, potong sampean anak main bal nikrek. Oh main bal, alhamdulillah. Bawa ka dieu atuh coba Mang Ujangna. Bawa ka mana ayah? Bawa ka dieu ka kamar ka dieu ka bumi ayah, ke ku ayah rek diuruta. Atuh dibejakeun Mang Ujang di warang ka ayah, atuh da naonan sia. Aing geus dibawa ka ayah kieu. Aing ditita ieu ku bae atuh ulah ayah na kadinya Ujang cek kena ka pondok di ditu bae ngagolerna ulah di pondok ngaganggu rerencangan di bumi bae apo cek Ujang aing beungeut aing deuk di kamanak. Tapi digotong ku babaturanana dibawa ka bumi ayah dipangneangankeun tukang urut ku ayah. Teu beres tukang urut nu kahiji neangan deui nu mayarna ge ayah. Begitunya dah hayang balik ulah can cager mah ulah bejaan baik kolot ai balik mah ulah keges cager teu diurut terus jangan tukang urut alhamdulillah pan sumpah tamang Ujang demi Allah aing saumur hirup moal main bola deui aing isin aing ka ayah tah ku kabagusan mah jadi kos kitu pan geus ka murid-muridna ge aing mah haram main bola atuh emang haram iya cak sah. Ayah eta kos itu masya Allah. Ayah deh nusa urang cerik dek balik ke ayah. Kunaon nani? Kumaha hampura anana abdi ke ayah. Ayah gitu kunaon. Lauk ayah nujang haol tenu ageng dipaling ku abdi. Oh paingan cenah harita. Ayah haol teh pan gede. Lauk teh 10 kilo deng. Oh ku anjen. Hadena ge aya keneh nu sejen. Aya mah geus ngahalalkeun eta ge haol keneh sarua. Geus umasa ta aya mah selalu ka santri teh. Masyaallah. Di Tangerang pernah aya jelema boga pasantren. Begitu boga pasantren santrina 20, aya tangkal nangka. Eta gorina teh dialaan ku santrina. Dicarekan ku kiaina. Goblok sia deuk aja ta deuk alaan gori aing. Tolol ta budak, balik kabeh santri. Teteun-teteun nuturkeun ayah. Masya Allah, numantak, iya urang aing ngahalalkeun besi beak, aji jaya. Dek nurutan ayah. Itulah akhlak wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala. Mantak murudul murid ayah Banjar. Di Jawa Tengah na, di Jawa Timur na, di Jawa Barat na. Masya Allah, luar biasa. Iyalah ku akhlakul karimah nu tadi teh. Ayah tea masantren di bapana Kiai Ilyas. Kiai Ilyas tea geus terkenal nya nama jarang keluar lamun lain keperluan penting.
bahasa Kiai Ilyas babari nurunkeun ilmu maka santri, dicoret, ditulis, gampang. Nu hese ge nurutan cicingna supaya ulah kaluar. Nu talar Quran ambalaya, nu talar Fathul Muin ambalaya, nu bisaeun Bukhari jeung Muslim ambalaya, tapi nu titah cicing di imah, cicing ulah ka mamana baca eta kitab, ieulah nu hese. Di antara bahasa Kiai Ilyas, ai Kiai Ilyas, Kiai Ilyas teh murid daripada Mama Sobari, Mama Sobari teh murid daripada Mama Khalil Bangkalan. Mama Khalil Bangkalan teh murid daripada Kiai Dahlan, Kiai Nahrawi, Kiai Khatib Asyambasi. Ya Allah ya Rabbi, lain letik-letik dimantak kurang boga turus silsilah di dia teh lain lalagaan. Kulama di dia teh teu boga silsilah tapi aya nu nganterkeun. Kula ge heran. Kulama di dia ngan 4 atau 3 bulan can wayah dikaluarkeun beureun jeung teu bisa ngaji yeuh. Haju kabelah dituna teu boga ta silsilah. Aya teu lila aya nu nganteuran silsilahna. Barang dideuleuk ti Abah Ucu memeh maot aya bae ku ari ge. Dianteupkeun bae kulama teu diiring yeuh. Masalah ngan sok ditingali bae masyaallah. Luar biasa tah guru-guru urang teh akhlakna seperti kitu. Kiai Sobari teh Kiai Sobari nu kos kumaha? Kiai Sobari mah anu masanten di Kiai Khalil Bangkalan. Begitu masantren cak Kiai Khalil Bangkalan ulah balik lamun ieu tangkal kalapa. Lamun imah ieu can kabeulit ku sabut kalapa. Jeung maneh mah tugasna nangon embe bae. Eta teh pajar bebeneran maknya, pajar lalagaan siga bener. Atuh Mama Sobari bangges bae langsung ngangon embe bae teu ngaji-ngaji. Melak kalapa, ngurusan kalapa, ngangon embe, itulah Mama Sobari. Begitu menang 12 tahun bebeja. Mama, alhamdulillah, ieu kalapa lamun diiderkeun, sabutna di bumi, mama geus kaider, jeung embe geus ambalayah di gunung. Aye kitu siapa beneran. Bener, masyaallah. Aye geus satu balik bae cenah. Aye kula balik kumaha aja ieu, teu bisa ngaji. Geus balik bae ka ditu. Lantaran di ditu teh geus dipersiapkeun imah, pondok, pasantren jeung pipa majikanin. Bener bae. Sore jol nu ngajemput geus disiapkeun pipa majikanin, imah, majlis taklim jeung pondok pasantren. Aye bungah mah bungah pancan ngaji. Cek Mama Sobari geus lalakon kumaha? Balik bae cenah ka ditu balik. Balik. Bener ditikahkeun jagelis. Santri mah pan ka bae hayang kana geulis bae. Teu ngaragap dada santri mah. Kok suka sepnya gitu. Nah ceritanya itu balik ke imah, kawin, pondok, ayah, majlis, ayah, masjid, ayah, ngaji itu bisa. Bingungnya nah. Lah tekena tekad itu debe ka mama bebeja. Tungguannya santri araya, santri araya. Ajar bisa ngaji aja 12 tahun pak. Balik nyanda ka ditu ka guruna deui bebeja ka Mama Khalil kitu tadongengna jang ngaji teu bisa. Ulah hese-hese cek Mama Khalil calangap calangap diciduhan tuh balik ka ditu. Balik ka ditu eta ciduh bisa maca kitab kabeh. Bisa maca kitab timimiti sapinah datang ka tuhpah nihayah bisa kabeh. Masyaallah. Nailah boga murid Mama Ilyas nu pas keur mingguan Mama Sobari teh ningali ka luhur inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaget jamaah pengajian mingguan. Aya naon Mama? Ruh Mama Ilyas dipundut ku Gusti tunaik ka arah. Haju tek bae pohoan meureun maehna langsung ka jero imah. Bisa neuleu roh. Lamun roh bisa ka deuleuh hitut ge ka deuleuh. Urang mah ka deuleuh mah teu ka ambeu. Lain letik-letik pangkat. Masya Allah. Mama Sobari nu mantak terkenalna padahal cilimus. Tapi ciwedus katelahna. Lantaran nyana masantrena eta ngongon embe bae. Itulah Mama Sobari. Nu mantak kula barang diajak ku guru zarah ka Mama Sobari pada tahun 81. Sedih. Lantaran dirinya geus terbangun yayasan. Cerik Mama ge. Zarah bae urang makam-makam.
Zarah we ka makam, beres tunggal tahun ka Mama Sobari alhamdulillah bahkan di Cilongok geus pernah moebeus sagala ka ditu nurutan guru bae urang zarah. Kitulah akhlak-akhlak guru-guru urang terus silsilah fatumuin. Ya Allah ya Rabbi istimewa kebelah dituna, kebelah dituna mewer aya ka Syekh Nawawian padahal eta Syekh Nawawi mangan mere ijazah hungkul. Syekh Nawawi tanara eta teh termasuk kena silsilah Fathul Muin. Ya Allah, atuh Syekh Nawawi mah dunia nyaho kabeh ka Syekh Nawawi. Cing ade lain ka Nawawi, Syekh Nawawi.